Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Didoakan umat jawab salam dia rencana ka Mekah masih tereh ka Mekah. Amin. Hoyong ibu tereh ka Mekah. Aduh hartos, hoyong hartos, usaha. Tapi supaya tereka Mekah saur guru mah hiji sing sering maca surat Al-Hajj, muka dua sing sering maca sholawat Al-Hajj, sholawat haji, muka tilu sing sering maca surat Tanah. Kampil maca surat Tanah, jual takara. Abdulus salam salah satu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saur katerangan Pang Abdul ngucapkeun salam teh 3 kali. Salam isim nemek 2 berartos tinggal sakali deui. Apunten kalau salam muka 3 nama walakan diucapkeun ayeuna patali pilih bosen teh ngajawabna mungkin bae dipangker. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du usikum wa nafsi bitaqwallah faqad bazal muttaqun. Warahmanul qudusul ba'isul muqtadir bisrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi ahdini mahabbataka wa ma'rifatak. La ilaha illallah la mawjuda illallah. La ilaha illallah la ma'buda illallah. La ilaha illallah la maktuba illallah. La ilaha illallah la maksuda illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkalna 'alallah la haula wala quwata illa billah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Hadrotil kiram wal muhtaram syaihi wa syaihuna, para kiai, para ajengan, para ustad wal ustadah, para kasepuhan, para guru-guru simkuring, usangan kusimkuring dihormat, dan diucapkan ismu mata Allah fitul hayatihim, amin. Aparatur pemerintahan baik atasan maupun bawahan, Bapak Gubernur perlu ditutur salagi tegawe kubur, Bapak Bupati perlu ditaati salagi tegawe korupsi, Bapak Camat perlu dihormat salagi tegawe maksiat, Bapak Guru perlu digubung salagi daek tolak ilmu. Para bapak anu satya kana agama, para ibu anu satuhu kana ilmu, para pemuda harapan bangsa, para pemudi harapan Ibu Pertiwi rahimahumullah. Kakandun Bapak Ketua DKM beserta jajaran, oke panitia mulia subuh, panitia pembangunan masjid besar Al-Jalil Suraden sangat bersyukur dihormat. Alhamdulillah wa syukurillah dina ieu saat urang sadaya masih dipaparin kesempatan ku Gusti Allah, dipaparin panjang yuswa, dipaparin kesehatan, oge masih kene dipaparin taufik sinar hidayah, sehingga tiasa ngalaksanakeun kewajiban thalabul ilmi sareng silaturahim. Oge alhamdulillah tiasa ngalaksanakeun saum anu katilu dintenna. Mudah-mudahan saum urang ditampi kalayan saum anu makbul amin. Oke, berkah doa katingali ieu bangunan nuju diagendakeun, nuju direncanakeun terus berjalan. Mudah-mudahan ieu masjid enggal selesai ngabangunan aya milik jeung rezekina. Tapi teu cukup pamen ngumpul eta teh punya.
tangtos urang sadayana kudu siap berkorban, kudu siap berjihad. Jihad teh lain perang ngumpul, wa fi amwalikum ku harta pun itu adalah jihad. Moisa kitu urang ulah nyaah-nyaah sok biasana ngadamel bumi mah punyalira selesai cepat beres, piraku ngadamel masjid usarerea teu beres. Harapan mah mulut teh kudu geus beres ya masjid. Naon sababna? Sabab ngaganggu kana aktivitas Jumatan termasuk alhamdulillah sok sanaos kondisi pandemi, sok sanaos kondisi pembangunan kuliah subuh alhamdulillah di dieu diberjalankeun. Mudah-mudahan kuasila ieu kuliah subuh ieu pembangunan enggal selesai. Enggal aya geuning-geunintina sadayana siap ku berkorban. Siap. Atos terus ulah bosan-bosan. Ya minimal 100 lemaran beureuh mah insyaallah saurang. 100 lemar beureuh berarti sabarata. Saurang. Jadi kali 100 urang ge teu bisa merek ku sorangan pamentakeun kanu wau kanu wawakitna. Sok urang ngorbankeun harta jariah. Apakah pernah urang ngaususkeun jariah ka kolot nu geus maot? Apakah pernah urang ngaususkeun jariah ka indung bapa urang? Apakah pernah urang ngaususkeun ka keluarga urang, ka anak urang, ka istri, ka caroge urang geus maot? Khususkeun mengpeng aya kesempatan ieu pembangunan. Hadirin, simkuring sanesna bahas bab tema eta, eta mah sekilas di pasian tema nya eta amalan-amalan soleh di bulan Ramadan. Jadi lamun ngaji di temaan nu kadua ngaji di bere durasi waktu, ya ngaji cara di RCTI terbebas nama. Jadi beda ngaji simkuring mungkin dina panggung jeung ngaji simkuring dina podium forum seperti ieu. Margi ieu temana terbebas. Margi bersangkutan dengan bulan Ramadan tangkos acara tema ge kudu menyangkut bulan Ramadan. Jadi Kanjeng Rasul Pak Bu dina bulan Ramadan itu sok nyeurkeun opat amalan soleh nu diperbanyak dina bulan Ramadan. Nomor kahiji Kanjeng Rasul dina bulan Ramadan teh sok nyeurkeun sedekah. Naon sababna? Sabab sedekah bulan Ramadan sareng sedekah salian di bulan Ramadan itu pahalana beda. Sabab rohna tina Ramadan adalah rahmatun, mimna tina Ramadan adalah magfiratun, dokna tina Ramadan adalah dokul amal, ditikelkeun amal. Jadi sedekah di bulan Ramadan jeung sedekah di salian di bulan Ramadan eta pahalana beda. Maka sok mangpeng aya keneh kesempatan umur urang di bulan Ramadan ieu perbanyak urang sedekah. Baik sedekah ka tatangga, sedekah ka guru, sedekah ka fakir miskin, sedekah ka yatim, sedekah ka ibu ramah. Itu sedekah paling utama adalah sedekah nu sangat membutuhkan. Termasuk sedekah jariah ka masjid, ia sangat membutuhkan. Termasuk kurang masihan takjil buka dina bulan Ramadan. Man fatara shaiman falahu ajruhu, sajalma anu mere buka anu puasa sarua jeung anu puasana. Begitu macam amal puasa rek mere buka we salah gitu oke. Puasa ongko mere sedekah, ongko bahasana ge takjil. Salah nama takjil itu adalah gagancangan buka dan kurang mah di Sunda diganti takjil teh jadi kana kolak, takjil teh kana buras. Padahal takjil teh kudu gagancangan buka. Itu pas sunatan di bulan Ramadan, kurang kudu buru-buru buka. Kudu ngahirkeun kana sahur. Jadi urang sok sedekah ka kolot sing bisa ngabungahkeun di bulan Ramadan ieu mangpeng kolot aya keneh. Sabab jasa
biasa nu jadi kolot luar biasa Bu. Kolot kurang budak 5 diurus tenelu kabeh kaurus. Tapi ketika kolot kurang geus kolot kurang geus ulang-ulang sama, kolot kurang geus teu bisa walak aya setruk. Budakna 5 paandel-andel, cek nu panggedena teu siap kacicingan darah rujit, cek nu kadua teu siap kacicingan sabab rariweuh, cek nu katilu teu siap kacicingan sabab sibuk. Akhirna kolot diteuneun dina emper pangtukangna. Kolot hayang sanguhaneut teu laksana, kolot hayang cai haneut teu laksana, kolot katirisan eueuh nu nyimutan, kolot kurang kering eueuh nu ngobatan. Akhirna kolot ceurik satu catrakan kisoca nu jadi kolot ragrag ka alam dunia cukup ngangleungkeun dina candra mikan neraka jahanam naudzubillah. Maka sok urang ulang tarima anu jadi kolot, masyaallah jasa nu jadi kolot. Upami kolot simkuring sok kulit tanur, sok kulit ngabaramet, dibere daging hayam, teu wani ngadahar sabab ingat ka anak di iman, ingat kanu jadi anak. Ketika dibere kadaharan teu wani ngadahar. Ketika menjelang Ramadan, menjelang lebaran, kolot kurang nepi ka teu meuli baju, nu penting budakna meuli baju. Ketika kolot kurang teu dahar, nu penting kurang ngadahar. Ketika kolot kurang teu jajan, nu penting kurang jajan. Itu jasa-jasa menjadi kolot luar biasa. Maka patut kurang merek kahadean kanu jadi kolot sing bisa ngabungahkeun ulah ngariweuhkeun dibareto nepi ka ayeuna piraku rek ngariweuhkeun jeung tapi lamun jalma bisa ngabungahkeun nu jadi kolot, semakin banyak kahadean kanu jadi kolot, maka semakin banyak kurang kesuksesan anu bakal diraih. Emut kisah nyata Kang Haji Miftah Farid di Manon Jaya Tasikmalaya hayang nyieun kahadean kanu jadi kolot, anjeunna gaduh kijang kering ngan hiji-hijina diical, dianggap ngadaftarkeun ka Mekah anu jadi sepuhna. Terus didinya diical didaftarkeun ka Mekah, sakali ngadaftarkeun ka Mekah anu jadi kolotna, 2 kali ngadaftarkeun umroh anu jadi kolotna. Kang Haji Miftah Farid ka Mekahna tos genep hajiana tos genep kali, umrohana tos genep 10 kali. Itu barokah. 2003 aya kijang turun keluaran baru, pami ayeuna mah Pajero Fortuner, pami 2003 itu lungsur kijang kapsul. Ku anjeunna dipeser, ku anjeunna dipasihkeun kanu jadi ibu ramana, nepi ka ceurik nu jadi kolot bunga mere beri bere mobil kudu jadi budakna. Barokah mere mobil kanu jadi kolotna Kang Haji Miftah Farid, barokah satahun anjeunna kengi mobil 3 aya masihan mobil. Apakah urang geus pernah mere naon kanu jadi kolot? Mobil teu bisa mere HP atuh, motor atuh teu bisa kene. Coba atuh minimal baju lebaran mah. Pernah teu urang pameulikeun sarung PHS upang mahalna nu jadi kolot. Alus nama kajen teh kurang teu boga duit, nu penting kolot boga duit. Kajen urang teh kurang teu meuli baju, nu penting kolot meuli baju. Kajen teh kurang teu dahar, nu penting kolot dahar. Kajen teh kurang teu dahar jeung deungeuna, nu penting kolot dahar jeung deungeuna. Naon kahayangna, naon karesepna pameulikeun nu jadi kolot. Jadi urang sok teu bisa ngabungahkeun. Mungkin ayeuna mah zaman ulang tahun, di ulang tahun keun atuh kolot teh. Sakali-kali mah di prank cek budak ayeuna mah. Dibere kejutan. Di ulang tahun keun bunga heuh eta jadi kolot, aya tetep pagawean budak leutik cenah. Keun bae tapi bunga heuh kolot urang di ulang tahun keun oge. Tingali KTP-na, iraha tanggal lahirna, asa diaku kudu jadi anak. Itu termasuk ngabungahkeun kana jadi kolot. Berbagai macam urang ya ngabungahkeun kanu jadi kolot. Ayo momentum Ramadan ieu manfaatkeun waktu, manfaatkeun kesempatan kanggo ngabungahkeun anu jadi kolot. Kadua urang sedekah kanu butuheun
ngabungahkeun kata tangga, ngabungahkeun kanu dagang, termasuk sodako, ngabungahkeun dagang, aya dagang beli, dagang sayuran beli, dagang lauk beli, dagang daging ayam beli, dan wae tubuh ge pikeun ka batur, bungaheun, tapi lamun ketika ditawaran sayuran bu moal, aduh sakit hatinya, sakit eta tukang dagang teh. Komo nepi ka ngariweuh-riweuh tukang dagang, mang ka dieu pilihan. Aduh mang punten mal kios. Wah eta mah bahaya. Ya, hati-hati. Ari balanya teh disingkatkeun batur kejar waktu. Ya. Naon wae eta mah mieun kahadean apalagi kurang bulan puasa dagangna nini duitna 50.000 dagangna ge saukur 10.000-an bayar ye pamulanganna 40.000 jam ini sodako. Nah itu hebat. Jadi sing bisa jiwa lapang seperti itu. Bahkan kurang alus pisan yeun kahadean anu paling penting tingali di warung aya daftar bon, aya daftar nu ngahutang didinya pamayarkeun kurang alus pisan katanya. Tingali janda murah 100.000 bayar, janda kolot 200.000 aduh mahal teh. Dulu saya ya. Ulah gitu. Nah jadi kurang kudu bisa di bulan Ramadan yang kahiji adalah memperbanyak Kanjeng Rasul sedekah. Nu kadua, Kanjeng Rasul di bulan Ramadan memperbanyak qiyamul lail. Qiyamul lail tamajad mursal. Jadi nu dicaritakeun nangtung ti penting tapi nu dimaksudna salat. Jadi urang kudu loba salat, maka aya tarawih usahakeun apalagi ibu-ibu maupun bapak-bapak ulah katinggalan tarawih. Komo ibu-ibu bisi kaburu head sabab hayang tarawih bulan Syawal eueuh tarawih. Aya tarawih hanya bulan Ramadan. Maka manfaatkeun mengpeng umur aya keneh belum tentu umur tahun depan kurang tepi karena bulan Ramadan hareum. Maka tarawih sok diperbanyak, perbanyak qiyamul lail, perbanyak salat tahajud, salat duha, salat istikharah, salat awabin, salat mutlak dan salat-salat yang lain. Sebab di mana jalma aya ngalobakeun rezeki sing loba salat, semakin loba salatna maka semakin loba rezekina. Bukti bulan puasa 20 rakaat salat tarawih unggul. Itu rezekina ge beda. Dina bulan puasa mah aya korma, salian di bulan puasa jarang aya korma kecuali aya nu balik di Mekah. Bulan puasa mah aya caruluk, salian di bulan puasa jarang aya caruluk. Jadi ieu barokah salat mungkin. Jadi perbanyak qiyamul lail, perbanyak tahajud. Sabab jalma anu istiqomah dina tahajud maka bakal dijamin nu kahiji karirna bakal disukseskeun ku Gusti Allah. Jadi pedagang-pedagang yang sukses, jadi pejabat-pejabat yang sukses, jadi petani bakal jadi petani anu sukses. Maka urang sing bisa tahajud. Sabab garansina di mana jalma istiqomah tahajud, sajabi ti karirna disukseskeun, maka turunanana bakal dibere turunan-turunan anu soleh. Kisah nyata Kang almarhum Mama Harmami di Cisamping, putrana 5 sadayana jadi kiai, sadayana gaduh pasantren. Pangageuna Kang Haji Abdul Jalil di Cisamping gaduh pasantren seueur santrina. Kadua Kang Haji Hikmat di Nangrang gaduh pasantren seueur santrina. Katilu Haji Oyo Sofia di Puncak Bulu jadi kiai carogena. Kaopat Kang Haji Entaj di Cimangu gaduh pasantren seueur santrina. Kalima Kang Haji Yayan di Cisalada gaduh pasantren seueur santrina. Kuring naros kamu karon Cisalada. Naon rahasiana Mama Harmami pangna putra anana 5 jadi kiai? Sabab Mama Harmimah ti sabrang usia balik sampai pupus tekan kos kakantun nu dinamian tahajud. Itu barokah tahajud. Maka urang besok lain teu hayang ustad nyeta atuh ayeuna mah piraku bulan puasa teu tahajud sakalian sahur, memeh sahur tahajud heula aya kesempatan waktu.
Jadi aya 8 rahasia saur Imam Ghazali di mana urang hayang bisa tahajud. Nu kahiji al-aqlu kasir, ulah loba teuing dahar di beurangna. Sabab loba teuing dahar di beurangna bakal ngawaris kana naon? Kana tunu loba teuing karbohidrat. Maka dina adab-adaban tuang lebih baik ngaleueut heula ka karak kuat. Jadi konsep kesehatan ala Rasul, jadi urang masuk di Bali, Allahumma lakasuntu teh, Allahumma lakasuntu heula ka karak ngabatalan. Padahal ngabatalan heula ka karak Allahumma lakasuntu. Jadi dina dahar oke ngaleueut heula ka karak dahar. Jadi moal loba teuing dahar. Apalagi cai-cai haneut kaburu wareg. Jadi geus dahar usahakeun tong minum lamun hayang sehat. Sabaraha waktuna sajam kakarak minum. Itu ala Rasulullah. Abi Lutfi tos 25 tahun tara ngaleueut saatos teuang. Simkuring gaduh nenek digalumpit itu usiana tos 85 tahun. Jag-jagna luar biasa. Diintip rahasiana ternyata anjeunna mah sabada tuang teh tara langsung ngaleueut. Ternyata eta rahasia sehat teh. Jadi urang ngaleueut heula tuluy tuang engke ngaleueut deui sajan kemudian. Apalagi keur dahar hayo minum ceuk sakali mah aya nu ngamakuh. Jadi nu kahiji tah ulah loba teuing dahar di beurangna lamun hayang bisa tahajud. Nu kadua hayang bisa tahajud teh alayata min nahar ulah loba teuing dosa di beurangna. Jadi lamun loba dosa di beurangna, loba teuing nempuan bujur, loba teuing nempuan HP, loba teuing nempuan TV, maka boro-boro eta berat bakal berat tahajud. Nu katilu ulah capek teuing di beurangna. Jadi lamun capek teuing di beurangna berat kana ngalaksanakeun tahajud. Nu kaopat kudu pailullah, kudu nyempatkeun tidur siang. Jadi jam 11 sok istirahatkeun heula nyetok jang teh penting. Ulah nyetok teh rek lalajo diperpul kakarak nyetok, tapi rek tahajud urang pernah teu nyetok. Niatan niatan saleh rek ibadah itu bagus. Jadi niat saleh oke jadi ibadah, hari ini niatan ibadah mah. Niat saleh karena mung gosip sarana urang mung maksiat maka bagus ku sarehna daripada budang tapi gosip tapi ngawangkongkeun batur. Ujilul amal peak letis ladang puasanana. Mending keneh sare. Lain teu abdi ge alhamdulillah cenah ustaz atos tahajud. Oke, hiji deui we. Hiji deui di mana hayang bisa tahajud teh ulah jadi pan ulah loba teuing dosa ti beurangna, maka urang kudu ngalobakeun istighfar. Kudu ngalobakeun tobat ka Gusti Allah. Jadi naon bae babacaanana eta alus ari diistiqomahkeun mah. Ulah kieu rek neangan doa ka Madura, rek neangan doa ka Banten. Nah doa di urang mah urang pecis, urang paten, lain doa nu teu paten, tapi amalanna teu istiqomah. Coba istighfar dibaca jam 4 menjelang akhir subuh. Jalma nu ngadawamkeun istighfar menjelang akhir subuh dijamin bakal diperbanyak rezekina ku Gusti Allah. Jadi sagala rupa ge tina dosa kunaon urang hidup susah bae mungkin aya 10 dosa besar nu pernah urang dilakukeun. Nu can pernah katobatan. Kunaon gering teu cager-cager bae mungkin aya dosa urang nu can katobatan. Kunaon usaha susah wae mungkin aya dosa nu can katobatan. Banyak dosa kayak eta mah bahasana jang gede. Nu penting mah ayeuna mah abdi atos tahajud. Namun kunaon geuningan anger we saganu cenah ieu teh tahajud. Tingali bu upami dicinakeun aya tukang chicken, nu kahiji tukang chicken biasa, nu kahiji deui mah di dieu ge ayanya tukang chicken detok. Hargana teh beda, detok mah 10.000, chicken biasa mah 6.000. Tapi ketika dibikeun ka budak, neng enak nu mana? Enak nu ieu. Padahal terbuat dari tepung, sarua tina daging, sarua tina tarigu, kunaon jadi beda rasana, kunaon jadi beda hargana, komposisi pengolahan anu beda, kualitas dina pengolahan.
Jadi kunaon atuh tahajud urang can bisa ngajawab karena permasalahan urang. Mungkin kualitas sholat urang sholat mah sholat, tahajud mah tahajud, tapi sholat ingat kana dunya, sholat ngalamun, sholat terhusuk, maka sholat terhusuk itu boro-boro karena diijabah doa sulit. Justru hayang babari rizki adalah husukna ibadah. Di mana geus bisa usul ibadah, ciri eta geus bisa usul ka Allah, ciri geus bisa tepi doana ka Allah. Jadi lo banyak sangkene doana itu. Ya, pangna can diijabah ge. Maka terus we urang belajar supaya meningkat dina kahusuan. Lain kadua puayana diperbanyaknya qiyamul lailna, lain dan saukur bulan puasa tuluikeun dina Sawal ge ulah tinggalin qiyamul lail, ulah tinggalin tahajud. Nu katilu Kangjeng Rasul dina bulan Ramadan teh sok nyeurkeun talil Quran, sok nyeurkeun maca Al-Qur'an. Kade buah-buah ya ti magrib nepi ka ayeuna subuh aya nu can maca Quran aya teu? Kira kusugannya. Lamun ayeuna geus 3 peuting tarawih, ayeuna berarti geus sabaraha juz nu tadahus. Jadi minimal sakebluk-keblukna geus meunang 4 juz atawa 3 juz. Lamun hayang tamat dina bulan Ramadan, usahakeun urang sing bisa tamat, usahakeun urang sing muga hancak. Aya anu khusus sabab Al-Qur'an adalah pedoman hidup, Al-Qur'an adalah petunjuk hidup. Dina Al-Qur'an sagala rupa ge aya. Jalma hayang sukses dagang, aya konsepna dina Al-Qur'an. Dagang hayang laris, dagang hayang payu, bacakeun begitu muka, begitu numuan anu meuli, tedaekeun ayat datang, bacakeun bismillahirrahmanirrahim 780 genep. Teu meunang kurang, teu meunang leuwih, kudu pas. Eta hususiat. Aya hususiat, aya tabaruk. Aya tabaruk mah pade 11.000 12.000 tidak jadi masalah. Tapi dia hususiat. Jadi lamun loba teuing pangset, kurang teuing teu karasa uyah. Jadi hususiat mah bacakeun bismillah, euy Al-Fatihah. Sabaraha cenah di warung teh dibaca bismillahna 780 genep. Ya itu hususiat. Jadi seperti ya Latif baca 128, seperti sholawat nariyah hususiatna 4444 itu hususiat. Wah, jadi itu termasuk zikir pan dina Al-Qur'an oke. Jadi urang dina ketika Imam Romli ditaros, ya Syekh Abdul maca istighfar, Abdul maca sholawat. Imam Romli ngawawar Abdul maca sholawat. Lain berarti istighfar ulah dibaca, tapi kadarna kudu loba keneh sholawat dina istighfar. Lamun istighfar mah 10.000, sholawat mah 12.000. Lamun rek dibaca perbandinganan. Naon sababna? Sabab sholawat mah bujang-bujang urang, Allah jeung malaikat ge macakeun sholawat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu shollu 'alaihi wasallimu taslima. Dina sholat aya sholawat, jalma keur sholat ke tahiyat teu maca sholawat teu jadi. Dina khutbah aya sholawat, ketika teu maca teu jadi. Dina doa, di mana doa hayang diijabah kudu dimimitian ku sholawat. Jadi sholawat anu paling utama adalah sholawat musingkat di Kangjeng Rasul mah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Anapun aya sholawat al-fatih, aya sholawat sifat, aya sholawat haji, itu ti para ulama. Jadi jalma hayang tereh cager perbanyak sholawat sifat, jalma hayang tereh ka Mekah perbanyak sholawat haji, aya sholawat al-fatih banyak sholawat teh, aya sholawat nariyah. Itu jalma bisa tawasul ku sholawat. Jadi bisa kurang meuli nanaon ge ku sholawat lamun geus bener maca sholawatna, lamun geus istiqomah maca sholawatna. Bahkan bisa maca ka tukang, bakal maca ka hareup
jalma di mana geus bisa ngamalkeun sholawat 80.000 sampai sapeting ya selama 40 poe 40 detik riang eta sholawat. Sabab maca sholawat mah beda jeung maca nu sanes. Palebah maca sholawat mah teu niatna kana dunya oge insyaallah jadi pahala. Macana teu pati bener oge insyaallah. Beda jeung la ilaha illallah, beda jeung Al-Qur'an. Maka aya deui nu naros ya Syekh afdol maca sholawat, afdol maca Al-Qur'an. Itu tafsir walaranana. Lamun jalma jang nu loba dosa afdol maca sholawat, jalma nu soleh teu boga dosa afdol maca Al-Qur'an. Umat jalma anu teu soleh loba dosa masa teu kudu maca Al-Qur'an, baik teu kudu tapi kadarna kudu diperbanyak na sholawat. Sabab ku maca sholawat ge insyaallah dosana pangampurakeun. Ya, jadi membaca istighfar diperbanyak, maca sholawat diperbanyak, maca Quran ge diperbanyak. Ulun raos deui afdal maca Al-Qur'an, afdal maca zikir la ilaha illallah. Eta mah Rasul ngawaler afdal dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi eta tanpa afdalna dzikir mah aya nu katampit tituan Syekh mas 165 setiap ba'da salat. Itu konsep dzikir berbagai-bagai macam thariqah. Baik thariqah qadariyah, thariqah nasabandiyah, thariqah awalawiyah, thariqah al-sanesna, itu berbagai macam dzikir. Aya nu nganjurkeun sampai sapeting sing meunang 10.000 pangsaeutikna. Bisa maca dzikir mah. Da bisa bari lempang bisa, bari ngaladangan bisa. Berdagang ibu di pasar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mang ya sabaraha, la ilaha illallah, la ilaha illallah. 3.000 la ilaha illallah. Ih bagus ya. Sok sakalian urang bari dzikir kitu sok milihan teh. Ibu tanur encapkeun bari dzikir, sakali nancapkeun pare, sakali dzikir, 1000 pare 1000 dzikir. Rek kamanan urang rek sare dzikir, rek lempang dzikir, selalu ingat ka Allah. Di mana urang ingat ka Allah, maka Allah ge bakal ingeteun ka urang. Di mana urang poho ka Allah, Allah ge bakal pohoeun ka urang. Jadi seung dzikir, rek salat urang mah boro-boro keur lempang, boro-boro keur di imah, keur salat ge poho rakaat teh. Diri urang can bisa usul ka Gusti Allah, can bisa tepi urang ka Gusti Allah. Maka sok la ilaha illallah na dikedar sing banyak 25.000, bahkan lamun bisa masih menang 77.000 sing jadi ataqoh kubro. Ya sing jadi ataqoh itku minana, bahkan dibebaskeun tina api neraka. Jalma nu perbanyak la ilaha illallah dijamin diperbanyak dikina ge. Nah hatena tapi sing ingat la ilaha illallah nu aya cuma Allah, la ilaha illallah nu aya cuma Allah. Tawa teu aya deui pangeran wajib ibadah nu Allah, nu singkat we la ilaha illallah. Jadi sok jeung hate dikirna hadirkeun hatena. Maka mudah-mudahan urang sing dibere halawatna ibadah, sing dipasihan amisna ibadah. Sabab lamun teu dibere amisna ibadah, dikir 165 teh pan kesel, bujur teh cangkeul. Sholawat tarawih 20 rakaat ke ayo nanya ka babaturan sabaraha rakaat teh cenah we. Tereh cenah tereh. Nanya. Tah. Dan dibere halawatna ibadah. Itu tidak dibere amisna ibadah. Dan nu dibere amisna ibadah kan sholawat, sholat mutlak 100 rakaat, sholat mutlak 200 rakaat, itu teu karasa capek, itu teu karasa cangkeul. Ya, bakal beres. Ya ulah loba nanyakeun. Jadi sok eta afdal keneh maca lain berarti ulah maca Quran. Maca Quran ge penting. Sabab jeung tadi ge mudalinas, Al-Qur'an teh petunjuk bagi setiap manusia. Urang rek nyieun kecap teh apal we petunjukna terbuat tina kacang jeung gula. Watrokeun cai, asupkeun kecap, asupkeun kacang. Nu terjadi lain kecap, kalau campur kacang. Akibat naon? Akibat maca kana petunjuk, akibat maca kana pedoman. Eta nu kaopat Kangjeng Rasul dina bulan Ramadan teh
memperbanyak iktikaf. Maka bila ada niatan nawaitu ana taqifa bi hadal masjid sunatan lillahi ta'ala, niat abdi iktikaf di masjid karena Allah Ta'ala. Jadi kudu niatan mah jadi ibadah. Ibu setengah jemput cicing di masjid unung teu niatan teu jadi ibadah. Ya. Maka hukum cicing di masjid aya 5. Hiji aya sunat asal muasal hukum itikaf di masjid sunat hukumna. Maka lamun diniatan kakarak menang ganjaran. Nu kadua aya hukum cicing di masjid teh nu makruh. Nu hek lewat ke masjid ngan anu dina kitab sabina mah haram bahkan. Ai punten gambaran kalimat teh asup tina panto kaler kaluar tina panto kidul. Eta makruh. Jajaluk di masjid makruh. Ari koropak teh jajaluk eta manusiana sing padang. Jajaluk ngan mere nama sunat. Kunaon masang ulah jajaluk di masjid? Sabab di masjid ulah ngomong ke dunia, ulah nguruskeun dunia. Daya mah dunia na ge jang masjid deui. Jadi lamun di masjid ngadon dagang, di masjid ngadonkeun ngawangongkeun baju online, lain halus cenah bu eta baju di mana meulina? Cek dina kitab Tanjul Qaul mah di mana jalma ngomongkeun dunia seperti itu, maka 40 tahun amal ibadahna lampur. Ladang sholatna, ladang puasana lampur ledis cenah buat ngomongkeun dunia di masjid. Ya, sabab masjid adalah sajadah, tempat sujud, tempat ibadah. Jadi jajaluk di masjid makruh ngeun mere nama sunah. Berbeda seperti kenjalma dagang kue nama makruh, meuli nama sunah. Kayalah makruh sote dagang kue, lamun ngarep-ngarep aya nu maot. Alhamdulillah cenah dagang kue aya nama kue kemis laku nepi ka 10 rampasan. Nah, ieu kue rebok kemari nepi ka 10. Dua saurang-urang aja. Ya Allah, si loba nu maot, ame teh laku ieu kue. Eta makruh lamun dagang kue kitu. Nu kaopat aya hukum cicing di masjid teh nu haram. Mana nu haram? Ida doko alal musolli. Di mana di masjid haram. Nu mana? Ida doko alal musolli. Di mana ngahareurina nu salat. Eta haram. Insyaallah mal heureun meureun diurang banyak. Deun naon deun make amparan deui bisi ngacai. Jadi wayana tah di masjid ge urang kudu menjaga etika, ulah joget di masjid, ulah lulumpatan di masjid, ulah nibakeun perkara najis di masjid. Bapak boro-boro ku perkara najis, cacat ku perkara karugitan masjid ge teu beunang. Bapak mereka masjid mawa kolor, dituna di luar, dituna di tukang, eta teh karugitan masjid teu beunang. Kade ulah ai najis mah eta kolor tong dibawa ka masjid. Ya, tong dipake naon wae ku perkara karugitan masjid. Tuluy nu kalima aya hukum cicing di masjid teh mubah. Ari perkara mubah mah kumaha niat? Bisa tumiba kana haram, bisa tumiba kana sunat, bisa tumiba kana wajib. Di mana tumiba kana wajib niat lamun dinadarkeun, lamun budak katarima jadi PNS kuring nadar itikaf di masjid, maka jadi wajib dicumpon eta nadar. Jadi mubah mah kumaha niat? Kunaon ibu masang meuli kulkas nyetak kemari jadi hate ayeuna meuli menta es tadi mere kita tangan takan ayeuna mah rek meuli kulkas teh 2 sakali. Weos di dieu bawa duit 2,5 juta ka Paramon. Bawa duit 2,5 juta niat meuli kulkasna kapanasan, maka eta niatna ge salah, niatna ge dosa. Kunaon atuh meuli kulkas? Eta we cenah sok nyahan geuningan sayuran ari kana kulkas mah teu bari buruk. Kadu kolak nyasa teu na kulkas dari dibikeun ka tatama menyahan. Ari teu na kulkas, koret kita jadi koret aya kulkas teh. Ya.
kemari ieu mobil teu dibere. Urang kuring ngarek beli eta opat mobil teh. Niat beli mobilna hayang gagayaan, niat beli mobilna kepanasan, maka itu salah niat. Kiaskeun kana beli motor, kiaskeun kana beli HP. Kunaon beli HP? Eta supaya babari telepon, supaya babari pilihan baju online, cek ibu-ibu teh melu babayareun salaki. Niat halus eta mah. Ya. Kunaon ibu beli baju teh hayo unggal minggu unggal bulan hayo meuliean baju. Nyata era cenah baju ieu wae mah batur geus ganti deui, unggal lukinan ganti deui. Maka niat beli baju salah. Lamun kieu mah kunaon meuli baju, karunya we kanu dagang, teh Pak Ustaz teh kudu dibelian, eta teh alus eta. Ya, karunya kanu dagang. Jadi sok urang niatna sing alus. Niatan segala amal ibadah teh tergantung kana niat. Alusna ibadah tergantung kana niat. Niat hade bakal jadi hade, melak hade bakal hade, melak goreng bakal jadi goreng. Maka urang sing bisa ngamalkeun ilmu-ilmu geus disampaikeun ku para kiai, ku para guru. Termasuk anu tos disampaikan biar usim kuring 4 hal nu kedah diperbanyak nyaeta hiji sodako, 2 qiyamul lail, nu katilu baca Al-Qur'an, nu kaopat itikaf di masjid. Aya oleh-oleh di sim kuring yang tawisna anu ngajadikeun gampang milik sinaran riki teh Pak Bu, aya amalan khusus bacakeun setiap tos witir teh subhanal malikil qudus. Ya, terang ikuti witir jadi kata eta dibaca ulang sawal ge dibaca. Baca eta. Sabab eta tasbih anu teu bisa sataun sakali, saumur hidup sakali teu bisa. Sampai sakali, saminggu sakali, sabulan sakali, sataun sakali, saumur hidup sakali. Itu kudu dibaca. Maka bulan puasa beda ringkina teh mungkin aya tasbih eta engko. Maka bulan sawal ge baca termasuk witirna laksanakeun. Bukan wa oleh-oleh teh kuring di mana yang dibabarikeun milik riki. Cek tadi kan kedah itikaf. Da aya nama itikaf bisi alasan masjidna yang kerenovasi. Teu naon urang nu penting hadir di masjid. Nya eta awal waktu meme adzan geus aya di masjid. Bahkan alus nama ti magrib nepi ka isya teu balik ka imah. Alus pisan. Sing bisa kitu, sing bisa bertahan. Buduru fil masjid qabla adan, hadir ke masjid meme adan, itu ngawaris gampang milik yang riki. Termasuk ibu ge ulang adaban adan wudu teh, meme adan geus boga wudu, meme adan geus aya di pangsolatan, meme adan geus dipake mukena, itu hadir awal waktu. Jadi dur adan dur salat, kuduna lohor jam 12.03 dibalikeun jam 3.12 gitu. Jadi sok bahkan nu paling luar biasa mah urang sing kuat bertahan di ba'da subuh sampai jam 6 sampai terbit matahari. Sing kuat bertahan. Aya 10 keistimewaan di mana jalma kuat bertahan di jam 6 sampai jam ba'da subuh sampai jam 6. Maka diantawis nu 10 bakal digampilkeun milik sinar rezekina ku Gusti Allah. Bisa masing bisa menang 2 juz atau 1 juz mah maca Quran. Jadi bisi naon wae cenah amalanna tadi teh shalawat, zikir, baca Quran. Naon we pokona sing aman urang nepi ka jam 6. Ibu-ibu ge sami ulah waka gajeleng likum gajeleng tapi bertahan. Tong waka dibuka mukena sampai jam 6. Ulah robah dina panggilukan. Istiqomah di samat ayeuna cobaan ku ibu, cobaan praktekeun loba anu sukses sim kuring kadu wargi di Bandung asal nama di bumi nama di Nagrang Sari itu pada kuliah ka Bandung teu gaduh modal akhirna sok bisnis online alit-alitan barokah anjeunna sok bertahan sampai jam 6 baca Quran
Cek simkuring online teh kana jaket, ari CF jaket dina sadinten sabaraha? Paling 300 cenah. Ari ngalabati dina sajaket sabaraha? Paling alit 10.000 cenah. Kali 300 berarti 3 juta sapoe. Kali sabulan 80 juta sabulan. Itu barokah ba'da subuh bir bertahan. Kedua barokah tahajud ongko, anjeunna barokah soleh ongko. Omong lain kiai tapi ibadahna leuwih ti kiai luar biasa. Jadi lamun urang hayang dibere keistimewaan Allah anu luar biasa, maka ibadahna sih luar biasa. Batur tamat tadarus teh dan saukur 2 kali tamatan, kurang mah 5 kali tamatan. Batur bangun saukur salat tarawih jeung witir, kurang mah tahajud, mutlak, awabin, laksanakeun kabeh. Batur mah dikir la ilaha illallah 165.000, kurang mah 10.000, maka bakal dibere leuwih di batur. Batur teu boga mobil, urang boga mobil. Batur teu boga duit, urang boga duit. Batur hese duit, urang babari duit. Batur teu soleh anak, urang soleh. Batur teu sukses, urang sukses insyaallah. Jadi kudu leuwih ibadahna. Ya. Maka sok sing bisa bertahan, urang hadir di masjid. Salajengna konsep rahasia hayang babari milik jeung rezeki teh nyaeta usahakeun begitu masuk ka bumi, assalamualaikum. Assalamualaikum lamun aya jalmi, lamun teu aya jalmi assalamualaikum wa ala ibadillah sholihin. Begitu masuk tuluy baca di lebat kulhu 3 balik ayat kursi sabalik. Dan lamun teu biasa mah simkuring ge sok poho deui eta. Ai poho deui mah kaluar deui asup deui we ka imah bacakeun deui. Ya, sama kulum deui. Nah kitu Bu. Jadi urang mangpaatkeun momentum Ramadan ieu terutama mudah-mudahan urang sing meunang Lailatul Qadar amin. Sabab jalma nu meunang Lailatul Qadar bakal dibere ilmu laduni ku Gusti Allah. Baik laduni kasbi maupun laduni lamun pelajar santri dibere ilmu nu teu bisa nu teu nyaho. Ilmu laduni ilmu ti Allah. Usahana mah biasa-biasa wae tapi eta rezekina luar biasa. Itu ilmu ladunina Allah geus dibukakeun laduni kasbi. Dagang nama anu seukur dagang bensin leteran tapi eta maka ulah atakenan boga duit boga rezeki tina bensin tina dagang dan nu ngarejekian mah Gusti Allah. Maka sok urang semangat nya awali pagi ieu ku sedekah alhamdulillah ku perkara baik. Jadi anu ngajurkeun teh aya sedekah pagi, aya nu ngajurkeun sedekah pada Jumat. Apalagi sedekah tuangan termasuk sedekah nasi, itu aya titik keberkahan dina nasi. Apalagi sedekah bulan Ramadan, ieu sangat luar biasa. Kudu ditingkatkeun sedekahna ge. Biasana bulan Syawal mah korek, bulan Ramadan mah wayana bulan korek. Karena bulan Syawal korek deui we jeung paribasana. Tapi tetap wayana bulan Syawal kudu leuwih tingkat. Ciri ibadahna ditarima teh ningkat. Syawal teh tahajudna teu ditinggalkeun, sedekahna getol keneh kamastina berjamaahna tingkatkeun nya. Sabab amalan-amalan soleh saja ayat tamihana nanti sapali ulama mah dina bulan Ramadan teh amalan soleh teh memperbanyak thalabul ilmi. Usahakeun tak kuliah subuh lah katinggalkeun. Sabab hayang kuliah subuh Ramadan hareup paling ge mal aya salian di Ramadan mah. Memperbanyak thalabul ilmi, memperbanyak silaturahmi, amalan-amalan soleh di bulan Ramadan diperbanyak. Memperbanyak kurang sedekah, memperbanyak itikaf, memperbanyak baca Quran, memperbanyak qiyamul lail. Itu termasuk amalan-amalan di bulan Ramadan. Mudah-mudahan orang selalu dipaparin taufik dan hidayah Gusti Allah. Mudah-mudahan orang panjang yuswa, sehat walafiat, gampil lirik sinaran rezeki amin. Jager, bager, ayat kadaek. Mudah-mudahan susu dina ibadah, semangat dina ibadah. Mudah-mudahan barokah, paparin rezeki anu barokah.
syukur-syukur bisa ke Mekah, bisa wukuf di Arafah, tawaf dengan Ka'bah, sa'i antara Safa Marwah, mabit minal Muzdalifah, jalan-jalan di Jeddah, balik dari Kaimah, kabeli sawah, kabeli rumah, kabeli mobil mewah, rumah kelurah, arah seperti Siti Khadijah, husnul khatimah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Maka salam subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya doa ibarat majlis di mana beres ngaji dituntungan ku subhanallah maka mululun wasallam insyaallah. Atur nuhun hadallahu wa iyyakum ajmain. Kapunten dina sagala kakirangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.